Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية لنكم تبايون أوران سامي سامي nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna, nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinlereng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina, oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus kekersana Abah Haji Wahab nupang kolotna di dieu, Abah Haji Lukman kolot sarua, Abah Haji Tabrani kolot geus sarua, Abah Haji Muhammad di Teluk Naga tua eta ge sanding aya nu pangkolotna ge. Tapi gayana gaya ABG geus teu asing deui di planet solear. Para kiai, para qori, para ustaz, para santri, mudah-mudahan diparanjangkeun umurna, diberi kekuatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, jang ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna nu dina kasempetan ieu hadir, nu sami kusim kuring dimulyakeun, mudah-mudahan dibere jalan lujur, dibere araradil, dibere karunya karakyatna, sehingga rakyat merasa memiliki kepada aparat, aparat sanajan terasa memiliki karakyat. Asal urang be asa memiliki kanyana sanajan nyana teu memiliki karakyatna. Salah tante tadi ngomongnya. <tuh-tuh>.
nu kusim kuring di hormat pisan keluarga duka Bapak Haji Sufari sekeluarga. Oge dide aya Kiai Haji Khairuddin kakanga almarhumah. Kumna keluarga nu halatir di dieu nu kusim kuring dimulyakeun anu mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah dina wengi ieu sim kuring tiasa kempel di bumi almarhumah dengan sejak ngabesuk ka anjeunna dorong doa khusus ka almarhumah umumna ka para arwah-arwah anu tadi ditulis terutama pisan ka ilaruhi Haji Supendi AF Al-Fatihah. Pajana kiai geus diilaruhian nyana hirup kos dugeus pae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diundang ku almarhumah. Kadarieu cenah ieu bahwa sim kuring tegas aya di alam barzakh. Maneh ge sarua aranjeun sarua hidep ge barakal. Kula geus ngarasakeun di alam barzakh koreng ngeunaheun nikmat cek jana. Nu biasa sholat kuari teu kudu, nu biasa puasa henteu, nu biasa tahajud henteu kudu, nu biasa duha teu kudu, nu biasa sagala rupa dipigawe teu kudu, horeng ngeunaheun di alam barzakh teh ngeunaheun nikmat masyaallah ngeunaheun Mang Haji di alam barzakh teh horeng daek. Teu boga keyakinan jelema ieu nya. Sakitu dingeunah-ngeunah ge ditawaran embung keneh bae. Kuari lamun Mang Haji embung paeh ti heula. Geus kami paraeh kabeh Mang Haji hirup sorangan. Eueuh sasah di dunia sorangan bae deh. Si budak naon kahayangna tuh. Bae embung hirup bae terus embung ieu hay maksudna engkoma sih. Ya Allah ya Rabb meureun nu mantak ragu-ragu teh Haji Pendi titah paeh ti heula embung jang meureun boga kayakinan dirina bahwa engke geus paeh teh di jero kubur disiksa. Boga keyakinan kitu teteh. Jalamun waliullah manu boga keyakinan bakal dibere kanikmatan sorga, kanikmatan kubur. Atumun teama aya malaik malakal maot, ieu kuari maot. Bakal pindah ka alam barzakh. Iya tuh siap. Waliullah mun ditawaran maot siap. Sebab gambaranana nikmat di jero kubur. Nah, kuari dan jadi kau Mang Haji siap? Gidegen. Berarti nyana boga keyakinan aing mun pae digenjreng. Tah. Iyalah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi ayatna dibacakeun waja'at sakratul maut bil haq. Datang sakaratul maut numantak disebut sakrah teh
hartina weureu mabok eta teh ku nyeri-nyerina datang ka pae. Sakarat teh mabok. Sagagah-gagahna jelema jawara misalna datang malakal maot moal bisa leumpang. Moal sahebatna Pak Harto pae nenen. Ibutin sugih modar. Teu daya teu upaya. Komo si ieu batu? Cak malakal maot geus si wawun anaonan. Di ome ku malakal maot kieu-kieu. Ya Karim. Tapi lu jelas bil haqqi. Jelas tapi kadituna zalika ma kunta minhu tahid. Paeh nu sakitu hakna, nu sakitu jelasna. Geus teu kudu dicaritakeun sebab urang kuari ge keur ngahadiran 40-na berarti jelas maot. Bapa urang geus teu heula, bapa kolot urang geus eueuh, bahkan incu urang leuwih ngeheulaan ti urang, berarti bener ieu maot teh. Tapi zalika ma kunta minhu tahid, jelema arembung kana pae. Lari tina pae, teu hayang tina pae. Tah cik Imam Ghazali nu mantak urang embung pae, urang boga iman. Boga keyakinan bahwa saenggeusna pae teh urang bakal menang siksaan. Nu embung pae maka bae ge kitu. Nu hayang paeh mah moal kos dituduh di mana diteureup jelema hayang paeh nginum baygon boga keyakinan ta mah bahwangke aing di jero kuburna bakal menang kanikmatan kubur geugeran nya nginum baygon alhamdulillah lak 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 paeh aing cenah ieu paeh aing ieu paeh. Nya geus kesangan, irah deuk paeh. Teu paeh. Malah mah cageur. Nya anu mantak nginum baygon lantaran boga panyakitna bengek. Boga panyakit batuk bae teh naon ngaranna? TBC. Lantaran ka dokter deui, geus beak sagala. Lah, cek kana aing mah geus bae paeh bae nginum baygon nya. Ah, geus beres aing lah geus. Yeah, barang batuk tak kalau luar tak penyakit nak kuari hirup kene. Ngan mantak besi ayah anu boga penyakit. TBC baygon. Hei praknya nang nginum beneran. Arti dan can datang ka waktu pae matung tebak. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Salila ieu urang ngamumule awak. Udang dipandian, beuh disabunan. Macem-macem nyabun age Haji Pendi mah B29 dikieu-kieukeun. Cek geuna meureun topo meureun teu awak. Beuh rapi. Pokona diurusan lah awak teh. Nginumna teu sambarangan, daharna kitu kene, diurus ieu awak teh. Ketika urang muriang, malakal maot datang geus lain awak urusanana. Lain awak dibere gambaran-gambaran. Masya Allah. Teu saha. Awak geus poho awak. Urang ayeuna inget ka awak teh. Make baju naon ya isuk. Dahar di mana ya isuk. Nginum naon ya isuk dan lain sebagainya. Ha. Ieu mah boga duit teh bangsa nu kieu mah teu boga pikiran kitu. Boga duit papan direncanakeun. Tadi dahar di Jakarta isuk di Bogor lah. Isuk da deui Bandung lah, isukna deui mah di ditulah di Nagreg. Isukna deui mah di Tasik. Nah, eta ukuran jelema anu sidup menengah kos kitu. Lamun luluhur mah isuk-isuk di Jakarta. Nah, sore ka Singapura. Nah, isuk deui ka ditu ka Prancis. Nah, terus ka Jerman. Ngebledag kapalna. Apa tur mah kos kitu? Hirup teh
pejabat dan pejabat karitu, pengusaha karitu, ibarat santri nu teu boga pikiran kitu. Ih kumaha manggihna bae. Santri mah teu loka rencana-rencana. Masak ge teu loka rencana jeung sabaraha henteu batur ngaji nya masak. Santri mah jakos kitu. Beres dahar, aya deui nu mau timbal dahar deui. Blon santri mah nya. Teu boga pikiranna naon. Beres tas dahar, aya nu mau timbal dahar deui. Nyana keur kieu bae anu mau leupeut di dahar deui. Santri mah masyaallah. Tah eta ahli surga mah meureun kareutu nya. Teh. Siapa hasud ka santri? Santri mah neuleu restoran anu rumbe-rumbe, anu lampuna hurung herang teh kitu. Malek. Malek lain teu boga duit, santri mah panglobana duit tapi malek. Oh, ieu mah ahli neraka cek teh nebe. So jasa santri mah so. Santri mah kos kitu teu daekeun. Tapi lamun ka warteg na ieu. Tah, ieu mah keur carita. Kuari di urusan awak ketika sakarat, masya Allah, geus lain awak, roh nu maen. Roh kaluar, panon urang nuturkeun roh. Dibere awalna gambaran sorga jeung neraka. Katuhu neuleu sorga, kakenca neuleu neraka. Gusti Allah bakal urang jaat sakratul maut bil haqi. Pasti. Ketika urang ningali ka dieu ka katuhu senyum seuri aya nu gagak seurina. Leudeui lirikan kakenca mengkerut neuleus neraka. Ya Allah ya Rabbi, seperti etalah gambaran maut. Begitu orang ningali kakak tuhu pas dicabut set, senyum, bahkan kesangan, bahkan cai mataan, isin cai mataan ningali sorga. Numanehanana hirup sakedeung ibadah teu sabaraha tapi gambaranana bakal diasupkeun ka surga isin teu cai mataan kesangan. Tapi lamun ningali ka kenca neraka gambaranana aduh hese nyaritakeunan mengkerut boro-boro kesangan geus pokona matana ge bangun molotot pikasieun. Ialah alamatus syakawah mundidia alamatus sa'adah. Taha kuariman udah diceritakan teh roh kaluar ulah mikiran awak. Awak mau bakal diurusan kunu harirup. Roh urang bakalna dibawa ke mana. Awak urang mangkege diarurusan. Mulai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beres dicekel geus eueuh. Coba cekel yeuna geus eueuh, coba yeuna geus eueuh. Coba ya geus eueuh, geus diruru. Bawalah ka imah. Pakaian anu nempel dibuka. Nu kamari ieu make jas, kamari ieu make lepis, kamari ieu make wol, kamari ieu berbagai pakaian mulai dikumpul-kumpulkeun, dihiji-hijikeun. Sapatu anu kamari sok dipake teh dihijikeun. Sagala rupa nu di awak geus dicopotan. Pandian. Beres di pandian langsung diboeha di kafanan. Beres di kafanan langsung sholat asukin ke keranda atau langsung digotong dibawa ke tempat anu anyar. Dibawa ke tempat anu anyar nu tadina urang embung tapi bakal kubur langsung. Hah. Awak pasah datang kadinya beres. Kuari sapatu jeung sendalna dihiji-hijikeun. Baju-bajuna kabeh dihijikeun dibuntel. Sagala rupa dihiji-hijikeun.
anu kamari kawawuh teh ya milu nguburkeun nyana ceurik biasa komo keluarga mah. Bahkan teman deket nama sangkilang jauh ge berani nyana ninggalkeun pagaweanana untuk bela sungkawa datang. Di kuburan teh loba, di imah loba jelema. Beres nguburkeun babaturan baralik, teman-teman baralik kabeh, tatangga baralik nyana di jero kuburan. Urang di jero kuburan nu maot tadi. Geus beres kabeh. Tinggal dicaritakeun bae. Bi anu maot, Ki anu maot, Mang anu maot, sekedar cerita. Aduh, bagus amat eta maot. Dihajah mamah mah, bagus amat kiai anu maot. Si anu mah paeh teh aing nyaksian bangunna kitu amat. Si itu mah aing mah da sieun cerita kabeh tentang kematian-kematian manusia. Urang meninggalkeun dunia di tengah-tengah kehidupan manusia, selesai hirup urang geus. Jawara selesai ngajawarana. Kiai selesai ngiaina. Pedagang selesai dagangna, petani selesai tanina, pejabat selesai jabatanana, enggeusan ketika maot. Apakah carerik alam teh ceurik? Ekonomi tetep bae maju, politik tetep bae maju, segala rupa urang paeh teh biasa bae masalah. Teu ayana naon? Horenganan urang teh ngamimitian hirup mu asli mah di jero kubur. Kuari mah biasa bae, biasa masalah. Engke ngamimitian hirup setelah urang paeh, aslina urang ngamimitian hirup ketika urang geus aya di alam barzah. Aya nu ceurik alam moal aya. Gunung ceurik henteu, tangkal kayu ceurik henteu, langit ceurik henteu, bumi ceurik moal. Hiji bae anu ceurik alam ketika maut waliullah, ketika maut alim, mautul alim, mautul alam. Ketika seorang wali Allah maut, komo rasul mah, komo nabi mah, kabeh merenung saha gantina di dunia, saha gantina di bumi. Ketika bupati maut, bumi ngejebian. Ketika gubernur pae, langit geus kieu bae. Ketika Haji Pendi modar, hahaha, cak batu ini giliran gua. Oh, anu sedihin. Sahiji-hiji acan. Hanya ahli Allah nu dipake kesedih ku alam. Milu cerik, bumi cerik, langit cerik, rimbasakeun kabeh. Saha ieu nu bakal neruskeun di luhur bumi? Nyana terus bae ngemonitor leumpang ka mana, ngalengkah ka mana, bumi nyahoeun ka ahli Allah. Selain eta, eueuh nu diceuk-ceurikan. Masyaallah kabeh. Tah, selesai dikubur. Tahlilan. Terus tujuhna, terus batang puluh ke ngeratus, selesai geus kabeh lah. Potokna riwayat hirupna ditendeun lah dina agenda. Geus agenda masa hidup dideuleuan ku anak, dideuleuan ku salah. Dideuleuan ku handep tolana, ku tatangga jeung ku keluarga, tutup deui. Sakitu. Hirup urang teh kan sakitu. Tah, kuari mah ieu sapatu-sapatuna yuk, urang sodakohkeun sugan aya nu mileuleuhkeun supaya jadi ganjaran. Baju-bajuna urang sodakohkeun supaya jadi ganjaran. Selesai geus kabeh. Nah, nu tatadina ieu harta teh nu manehanana, manehanana geus ka kuburan, wari jadi ahli waris, hak ahli waris. Nyana geus urusan.
Enggak sesa kitu tah. Nu jadi pertanyaan teh, dunia mah selesai diurus. Beres segala rupa, eueuh nu ceurik, eueuh nu mileuleuheung, eueuh nu sedihan. Tinggal urang ngamimitian hirup di alam barzah. Bakal ditanya, sabaraha taun maneh hirup di dunia? Maneh teh dibere umur, pake naon umur? Maneh dibere dunia, digunakeun naon eta dunia titipan aing? Maneh boga ilmu, dipake naon ilmu teta titipan aing cak Allah teh? Pernah nyinaon maneh di dunia, pernah melakukan naon maneh di dunia, anu bakal jang bawaan ke akhirat. Renungkan ku urang ngamimitian hirup aslina urang teh ke di alam barzah. Kuari mah hirup lalaga semu hirup numantak aslina hirup mah ketika urang boga ilmu, kemudian urang ibadah ka Gusti Allah, geus nikmat ngarasakeun ibadah, eta geus asli hirup. Lamun can ngarasakeun ngeunahna ibadah, eta mah kamang-mang ngaranna ririwa. Tah ieu bangsa ririwa ye. Ih ririwa ye, ririwa kredit. Ririda ririwa kreditan ye. Tuh. Sebuah renungan bahwa seperti etalah tamat geus hirup di tengah-tengah kahirupan manusia. Urang ninggalkeun alam, asuk ka kuburan, selesai. Urang ngamimitian hirup teh di dinya. Masya Allah. Tetapi horenganan aya lawang-lawangna. Jang menuju neraka aya lawangna, jang menuju surga aya lawangna. Kanjing Nabi nyaritakeun jang menuju surga nu boga indung bapa, tah indung bapa teh lawang surga. Dekudu hese-hese, lamun urang hayang ka sorga, kemudian boga keneh indung bapa, eta adalah lawang sorga. Deketan ku urang indung, hidmat ku urang indung. Deketan ku urang bapa, ladenan bapa. Paeh urang, enggeus eta teh boga lawang sorga. Nikmat. Pamajikan lawang sorgana salaki. Asal pamajikan diridoan ku salaki, enggeus bual ka mamana sorga. Sakitu lawang mah. Ih, nu mantak ieu Hajah Umamah. Hajah Umamah Makiyah. Cek ulama Hajah Umamah Makiyah mah ahli surga. Gila geus palepokan mah geus teu kudu diaminin ge surga. Sebab salakina ridoeun. Ya Allah, nya mah keur hirupna ge geus nawaran kawin atuh ka Haji Supari. Walah walah. Sorga, ayah ridho ya nama, masya Allah karim. Yes, kula jaho teleponan nana, waduh, mani indah. Waktu di Mekah kan kula bebarengan jeung Haji Supari, iki kula nu mantak haju datang ka dieu jeung keluarga gara-gara namanya nama waan baso bae. Di ditu di Mekah na, segedeng-gedeng mau baso, segedeng-gedeng mau baso, asana Haji Supari wali meureun ye. Jadi maksudnya kia pandit itu mau baso, meren nyana ke Jakarta ngalengkah meren, meli baso, kaya dengan baso Haji Supari isi bilang baso di mana iya, orangnya yang di sisi jalan ayah tukang baso, tapi iya hebat jana mawaan baso bet, ya Allah ya Rabbi, tah begitu, sabab bara poede ke Bali, taya telepon doana cina istri terdamang. Oh, masya Allah. Beladina masuk ICU. Ya Allah, ya Rob. Rada raindir rasaan tengah bejaan deh. Kamu Haji Supari. Asana. Kula tesuk ayok sok ayak kos gitu dah. Asana. Iki kadi asana. Sok ayak kos gitu dah. Bentak ayat tadi kula mah. Dek kawana ka haji, dek ngalayak, ngalayak kasa ka Haji Anu, salah nu muriak nyana geus kieu bae mal kebal tanu dilayak cenah tah adikula sok kaya kos kitu tah sadu sedih lain ku ka haji bae cenah terenggeusan yeus ya masuk macem-macem aya nu cageur langsung anu pae
loban apa ya? Tuh seumung dilayan, seumung didoakan berarti japeh mah bakal blon mah budaknya. Ya Allah ya Rabb. Nah begitu menang habar deui ya aya baguslah urang iiraha ge maot tapi anu pake kahayang kurang maot mawa iman Islam tur dihampura dosana sakitu geus urang mah carerik nyana mah keur seserian di jero kubur. Ya Allah ya Rabbi inget ka buya bae Cidahu anakna maot carerik kabeh aisyah kunaon yang jerikan anak aing cak buya kabeh kaget. Emang kau nak atuh anak aing mah Quran talar, solat terus baik, ngaji terus baik. Haji janda asup kat kuburan atau ayat Quranan di awaknya. Aisyah, oke jana. Nah kan, ya jauh mama mawat i, ngabakti kasalaki, solat tu pernah eren, ngaji terus baik. Jengkula kadang-kadang aing kecil ngok sok ngobrol, nginahin ngobrol lagi taraya naon-naon. Mawat set, dicengcerikan ku Haji Pendi, atuh belonan Haji Pendi. Yang cerikan ahli sorga ji bong nu buku doi pikiran mah awak sial tolol ya Allah ya Rabbi tapi manusiawi berennya orang tua sedih seperti etalah manusia sedih padahal mait mah anu dicencerikan ke orang kerseserian ya damah ahli Allah mah seperti etalah. Ya Allah ya Rabb. Nah, lawang sorga ketika orang boga indung bapa eta lawang sorga. Seorang istri lawang sorgana adalah suami. Masya Allah karim. Lamun hayang nyaho lawang sorga eta. Mun hayang nyaho lawang sorga yatim piatu. Eta adalah lawang sorga. Kebelah dieuna lawang sorga tuh masjid, tuh pondok pesantren, majlis taklim. Allah geus jadiakeun lawang-lawang sorga. Masya Allah. Aya jelema maot. Sanggeus da maot di urusan waktu keur di alam dunyana. Ya Allah ya Rob, sederhana. Salat sederhana biasa cara urang. Puasa ngan Ramadan hungkul. Tahajud kadang tahajud kadang teu. Loloba da teu. Duha kitu keneh. Begitu manehanna maot biasa men nganterna kitu loba. Tetapi aya seorang waliullah ngaranna Ahmad nyana osok bisa neropong ketika jelema geus maot lain saurang nu bisa kitu ambalaya. Ambalaya urang ibadah ge kan macem-macem. Ibadah maca shalawat biasa aya nu maca shalawat make metode Haji Wahyu, Haji Nur, dibere ku kula solawat di Madinah, menang lima doang. Yang nama menang lima, Haji Wahyu tujuh, Haji Nur lima, Haji Pendi mah menang hiji-hiji aja. Tu menang hiji-hiji aja, kakara hadiah dah lah. Beda ibadah make aturan khusus atuh lain deui sebab geus mengandai ruh urang maca shalawat biasa lah atuh 1000 2000 babari Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kamilatan atuh kararuan bere ku kula cara ye kieu maca shalawat bae geus ngaji kieu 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 coba macana sabar 4444 ye kecil selama 8 hari kecil ye kula gosok maca 1000 geus berarti dua kali ya kula maca nah ayo geus maca ayo ka Madinah ka masjid kabeh ila hadratin nabi hiji tapaeh hiji nur ila hadratin biasa Allahumma shol dua tamodar eta sa mobil 50-an nu tamat kabehnya. Daya Haji Pendi maji. Kula mah teu maca. Emang kula nyaho cenah ieu awak. Asal aja. Jadi di antara nu 50 pangbloon nya nyana.
Ibadah teh kos gitu. Hayangnya kakarang jauh jahare sia cenah ibadah. Ulah disangka babari ibadah teh kurang geus ibadah biasa mah tuh gampang, tapi make cara tersendiri ternyata hese. Kurang zikir, zikir 1000 2000 babari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kumaha haji pendi mah aya caun. Illallah, illallah. Nu kaduna caun, mana ya caun ye? Atuh kuat tah mah 1000 ge. Bangsa geluk blon kabeh. Tapi make cara tersendiri. Boro-boro 1000, boro-boro 100, menang 10 ge wallahu a'lam. Yeulah dek naikeun derajat ka Gusti Allah teh kudu boga guru aya nu ngatur cara maca shalawat, cara zikir, cara maca Quran. Babari maca Quran nu biasa mah, tapi maca Quran anu asli sesuai jeung aturanana. Lain makharijna, lain suarana, lain lagamna, tapi sesuai jeung pembacaan Kangjeng Nabi. Ieulah nu arese. Aya guruna kos kitu teh. Nah, para jamaah kaum muslimin dieu mah keur carita. Lamun kula tadi nyaritakeun di pengajian Imam Badawi mah ketika di Zarahan teh bisa kadenge sorana. Imam Ahmad Kabiru Rifai sami ketika ziarahan teh bisa ngajawab. Bisa ngajawab. Jeung para wali-wali Allah. Nah, ieu aya hiji jelema nu tadi diceritakeun teh biasa bae ibadahna mah, tapi barang ditawajuhan ku Imam Ahmad, masyaallah keur diup dina kursi anu hese nyaritakeunana di surga keur seseurian bae. Akhirna ditanya, "Ai ente ieu boga amal naon bisa hebat kieu?" Teu deukeun ngajawab. Sugan sholat, sholat kula bejana biasa baik. Puasa biasa, puasa biasa baik. Sugan atau sodako, sodako biasa baik. Kula mah haji boga amal naon atau hebat kiai. Kula mengurusan indung hungkul. Ayo gitu kula, indung kula muriang, kula diurusan makulat. Wayah mandian di pandian, wayah dahar di huapan, wayah salin di salinan, paling kula minta izin mak kula dek sholat heula nyatu ka sholat bete kaburu sunah-sunah acan ngurusan emak deui. Kadang-kadang kula mah ieu bae dihareupeun emak beusi hayang nginum teh, beusi hayang dahar teh, beusi hayang salin teh, beusi sagala rupa kula ngurusan emak 7 tahun. Geus we kula ngurusan mah lillahi taala, ngurusan teh henteu hayang nanaon, teu hayang nanaon, ngan ngurusan mah lillahi taala. Geus sakitu, masyaallah emak maot, akhirna meunang 2 tahun kula maot. Ieu ganjaran ngurusan emak, ternyata kula geus aya di sorga. Mustika eta emak teh talawang sorga. Untung jelema nu masih keneh boga emak. Nges kuari mah, nges nyaho kieu mah ye, datang urang. Mah, diusapan. Naon sih ngusapan? Cek kiai ge cenah ngurusan emak. Atuh mah mah sehat keneh, atuh kajen mah sehat, naon kurang mah ngurusan emak bae, mah hayang kitu jam mah can gering. Ku kada dek diurusan nu penting mah tas ngusapan emak kudu. Sia naon ieu ngurusan? Kurang mah ngurusan emak bae yang meuli sekupi mah. Sumah lain ngurusan tamah garong. Iyalah jelema nu ngurusan emak, masya Allah karim. Mentak inget ke abah, abah ya abah kedatangan santri. Sia iya, cak abah kan sia abah ya. Geus kebala mah teh ka dieu. Iya kula ditinggalkan ku abah haju, emak tinggal hiji-hiji na muriang deh. Tah eta mustika cak abah. Urusan ku sia, ulah ditinggalkan. Geus eta mustika mun hayang nyaho mustika, eta. Pan haji peni mah mustika teh keris. Nyana mah otak napan ngeres. Nyana mustika teh keris. Di mana ge keris Ambalaya? Wow, menang melian di rawa bening. Ambalaya lo ba. Keris malulu di mana? Tak yalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Nomor kedua aya deui ieu mah kisah-kisah nu kararitu bae. Hiji jelema biasa bae ibadahna mah. Sarua jeung tadi. Tetapi barang maot masyaallah eta mah aya cahaya. Tidak tilu poe teh cahaya kaluhur kaget kabeh. Ketujuhna aya di cahaya, ke kadang malam Jumat aya di cahaya. Akhirna kaget ikut cahaya datang ka muncar kieu. Akhirna ayalah nu nawajuhan, begitu ditawajuhan sarua masyaallah. Geur aya di tempat anu indah. Ditanya tentang ibadah, amal naon amal teu daekeun ngabejaan, ngabejakeun, tapi ternyata akhirna ngabejakeun. Cek nyana kula ngurusan abah kula. Abah kula setruk, teu bisa leumpang. Akhirna kakak kula nu sejenna sararibuk tinggal kula bae di urusan bae cenah ku kula abah teh. Kadang digandong ku kula kada 3 taun urusan abah. Terus tes abah maot atuh kula mah biasa bae. Diladei ka maot tah ku ari maot. Tah amal-amal nu diperhitungkeun teh eta 3 taun urusan abah. Masyaallah cek kula nyaho kitu mah nyaho kitu. Kula deuk bebeakan sakitu ge teu pati bebeakan. Duna urang teu kungeunah geudah-geudahna ngurusan kolot. Tah ieu istimewa. Lamantak ieu ka anak Haji Supari, lawang pertama geus eueuh. Lawang pertama geus eueuh. Anakna ieu. Tinggal lawang kadua. Geus urusan kawinkeun. Eta urusan ngaran. Ya Allah, ya Rabbi, geus mulai tikuari tawaran, emang abah geus sayang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, madak dina hadis Tirmizi, teu kudu dicaritakeun ku kula hadisna, lawang surga bagi nu boga indung bapa cakang jeung Nabi, eta adalah lawangna. Ketika pamajikan, lawang surgana salaki, geus wal mislet, asal maot ridoeun salakina. Dosa-dosa dosejen dihampura. Itu babarija sejauh emang nomantak enggis be ulah datang karahet salaki sakitu mainis. Hirup di dunia jadi pemajikan ulah datang karahet salaki. Mantak pakai baju dia kudu bebeja ka salaki. Ulah pakai baju ieu resep dega. Henteu, ulah ganti. Nanti nu ieu ih teu kos barong. Ganti deui atuh. Nu ieu nu ieu gage. Teu teresep. Belikeun atuh ka tah sia mah tungtungna sok kaju kitu. Tah eta sagala rupa bebeja ka salaki make baju ieu resep teu kakak resep geus jeman teu aing resep make baju kos kitu bangunna sia mah gendut ulah-ulah make baju eta blah pajeun mun mah penting mah tukang ojek resepeun bae geus kan teu salah tah kos kitu salaki masyaallah asal salaki resepet geus sorga lawang sorga muka sakitu eta geus lain rahasia teteh kos kitu teh tapi eta masyaallah kasalaki teh digerokeun ge neng kos teu teu ngadenge teh tolong neng geus 3 kali neng naon mungang neng neng mungang neng neng lain ieu kakak yang kopi atuh nyokot geus teu boga cokor bae. Pemajikan puara ya. Ya Allah, aduh bahasa cokor mah pondok mah kos gitu mah. Ya Allah. Geus aja dah tuh, salaki nyokot sorana. Nyokot teh kopi bengis aya tah. Aja naon deui itu. Sugan atuh sugan aya naon ieu nu garing nu garing. Tuh aya tuh di kamar. Coba pang nyokotin. Emang teu boga leungeun. Ih, di pemajikan puara ya mah ya. Tah eta kos gitu pan senep teh salaki teh senep. Tuh, nu kuduna masalah ki kopi ke tenang hayang kopi naon kakak. Wih, kapal api aya, kapal meledak aya. Tawara. Ikeur nyaritakeun lawang sorga, ya Allah ya Rabb. Pokona asal pamajikan maot salaki rido selesai. Geus sarapan sorga teh 90,9%. Awewe mah kos kitu bae. Ya Allah, ya Rabb. Dah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maot urang di tengah-tengah kehirupan manusia berarti selesai hirup urang.
selesai hirup urang teh di dunia, di bumi, ternyata horeng urang ngamimitian hirup di alam kubur, hirup nu asli. Bakal ditanya umur urang, sabaraha aing mere umur ka sia, digunakeun naon salila hirup sia. Geus siap encan urang jawaban eta. Sabaraha aing mawa mere harta ka sia, dititipkeun ka sia, digunakeun naon ku sia salila di dunia harta aing, emang nu sia. Tandana lain urang, urang maot eunuh dibawa. Jadi milik batur geus paeh mah, milik anak, milik ahli waris. Anu ngerina harta dibagi ku ahli warisna, urang mah di jero kubur halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Lamun ngerenung kadinya inggis, di luhur mah perebut harta, lain perebut dibagi lah. Sia sakitu beres selesai inggis. Tapi horenganan nubogana mah halalna dihisab, haramna disiksa. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup di jero kubur, masya Allah karim. Ilmu aing mere ilmu ka sia bake naon? Emang ilmu sia? Ilmu aing. Ku aing sia dititipan ilmu, sia bisa maca safina, bisa maca takrib, bisa maca fatul muin, bisa maca tafsir, dipake naon ku sia ilmu aing? Ayo. Ge kampanye. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aslinya seperti eta. Segala rupa bakal ditanya, naon lu pernah diperbuat ku anjeun, lu bakal jang ke akhirat. Masya Allah. Perjuangan ke akhirat teh naon urang ke waktu di dunia bakal ditanya, naon lu pernah diperjuangkan ku urang. Iyalah sebuah renungan. Ketika almarhumah maut, urang kumpul di dieu, ternyata diundang ku manehanana, kula hanya sabab hungkul nyaritakeun tentang ngamimitian hirup di alam barzah, nyana nu nitah bejakeun kula geus ngarasakeun di alam barzah. Gusti Allah, tinggal nunggu waktu bae guru kula di Banjar sehat minggu kamari babarengan nikahkeun. Minggu ke ieu geus teu aya. Ya Allah, keur hitbah teh ngalamar, balikeun lamaran ka ditu, keur dahar sahuap dua huap plek teu aya. Kumaha coba umur mah sehat teu aya keluhan naon? Waktu dicabut bae ku Gusti Allah. Nah, jang sebuah renungan, ulah asa maneh urang sehat, ulah asa maneh urang gagah, ulah asa maneh urang teu kaya, ulah asa maneh urang segala rupa waktu maot bae. Sedengkeun begitu maot karak awal urang mulaian hirup nu asli di dieu. Eueuh nu milu ka jero kubur teh iwal ti amal. Amal urang teh ngingintil bae. Ngingintil deureus lamun bagus banyak kasep geus nyengit, lamun jore ngingintil bae. Urang ke di kubur saha ieu? Itu batur mana? Iya, itu tuh boga batur kos ieu ku di dunia. Sok macem-macem. Saha batur mana? Jasanya di Cikupa mah kararasep kok ima jore Ahmad. Iya eta nyedekeun si Mbah. Nyedekeun si Mbah. Oh, iya kula jadinya. Anu susuna ojol jeung baso teh. Ditataan ku jana hiji-hiji jadi kula ieu teh amal anjeun. Amal maneh. Tah. Jadi kosia dumugan wah ieu amalna kosia. Idit ya ka ditu. Ih moal bisa ini timimiti ayeuna. Sagedeung deui bakal datang malaikat munkar nakir. Be isuk pageto bakal ditimbang kula deuk milu bae. Ngejembat di jembatan Siratal Mustaqim kula deuk milu bae. Ya Allah ya Rabbi, endek kumaha tama teu bisa ingkah milu bae jeung urang. Gusti Allah. Tapi lamun amal urang bagus da kasep nya seungit saya. Ieu teh batur mane asana kaset amat. Jadi dunia mah paling ge boga batur teh modal Haji Pendi. Jakos kitu jana mah. Akur jeung disolehar ngan eueuh buntutan doang. Tah jakos kitu. Ieu mah kok kaset amat. Oh, ieu teh salat nu 5 waktu, puasa Ramadan, sedekah tahajud, duha, salat hajat, zikir, baca Quran,
Nah iya dibentukkan seperti kula-kula teh amal anjeun teh. Alhamdulillahirabbil alamin sakedeng deui ge bakal aya malaikat munkar nakir nanya. Ulah sieun kula nu bakal ngajawabna. Tenang we, tenang kula nu bakal ngajawabna. Engke bakal ditimbang amal kula bakal milu ulah sieun. Ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim kula bakal milu. Pokona tenang we, kula selalu milu sampai ke sorga. Ya Allah ya Rabbi. Senang amat. Tah nyaritakeun senang kitu teh ngeunaheun. Coba-coba urang nyieun kasenangan. Nah, malam ieu jam 2 hudang. Nyieun batur jang dikubur. Pan urang ieu kuari ieu, saha jelema nu hudang ti peuting tahajud jero kuburanana bakal ngacaang. Jero kubur teh bakal caang ku hudang ti peuting tahajud. Nah, eta kan geus nyaho tah. Geus nyaho. Lamun hayang caang di jero kubur berarti ke hudang jam 2. Insyaallah cak kiai ge jang nyaangan kuburan ieu nyaho. Sok jauh begitu aing paeh mandi urang wudu urang Allahu akbar jang nyangan kuburan dia ini berarti boga keyakinan tah tapi lamun kieu mah udang jam 2 cak kiai ge nyangan kuburan lai isuk bae lah malam ieu mah tunduh keneh cak kieu isuk bae isuk isuk udang deui diteuleuy jam 2 kebae jam 3 abe deket ka subuh kan ngeunaheun deket ka subuh mah abe terus ka subuh urang malakah ranan tungtuna mah henteu bae malam katilu ingat cak kiai ieu mun udang ti peuting tahajud nyaangan kuburan cak kiai teh aing mun udang aja tahajud caang kuburan engke bae aja ngora keneh yeuh pas mah teu boga bagian berarti ah di jero kuburan poek di jero kuburan poek nu hebat bae nu hebat kiai yeuh aya seorang waliullah didinya dikubur haju aya jelema tepati bagus dikubur di sisieunana cacaangna ka dinya tah cacaangna ka dinya milu nah balikan deui lamun aya jelema disiksa deui di dinya tah haju urang dikubur di deketnya gandengna ka denge gandengna nah haji pendi kan geus mesen bae ceknyana aing deketkeun ka jawara abeh ka denge genjreng-genjrenganna. Nah, nyana geus wasiat ka anakna. Kubur saya di jawara anu aya tadi pondok mah jawara teluk suara truk mabok bae. Tukang maling teh. Aing kubur di dinya aja kana. Atuh malaikat geus senangan. Akur ieu mah cek kana ya. Geus. Tah eta lah para jamaah kaum muslimin tak aya anu wasiat. Aing mah kubur bae deket mang anu aing mah kubur bae deket kiai anu, aing mah kubur bae tah milih kuburan teh. Mentak abah almarhum Ki Amin teh hadam abah urang Karawang. Nyana ibadahna getol, inget bae kula ge tah lamun subuh maca la ilaha illallahul malikul haqqul mulk eta tong cowong biasa ti jam 4 kene datang ka subuh geus maca eta. Kasimpulanna mah maot bae pas 17 Agustus. Maot kula nanya ka abah bah ieu bakalna dikuburna di mana di ditu di kuburan gede pan teu dibarengkeun di dieu pan nyana ieu geus nyaho bakal kuburan abah teh di dieu teu ulah di ditu bae di kuburan gede kunaon emang di ditu nu bagus ieu Ki Amin bagus supaya di ditu kacaangan ku nyana seperti eta masyaallah. Nah, nanti kurang mun bisa bae dikubur deket Kanjeng Nabi di ditu di Madinah. Kaing dipek-prekan sia ku Arab. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieulah sebuah renungan bae jeung sebagai lawang-lawang sorga. Nah, ieu mah aslina seperti eta masih kene Kanjeng Nabi nyaritakeun lawang-lawang sorga nu sejenna. Ieu mah jang eta bae tah indung teh lawang sorga, bapa lawang sorga, wes kurni diangkat jadi wali Allah nak ngurusan indungna. Sakitu. Nah, ieu almarhumah Ibu Haja Mama akrab jeung kula. Ayana naon ka Cilongok ngobrol, bahkan manasikna ge manasiknya mah henteu rek ka Mekah milu. Milu manasi terus aya naon ka ditu jadi kadedeleukeun bae kadedeleukeun teh eta bae aya naon ka ditu masyaallah
begitu ngadenge maot langsung kula di ditu tahlil di mana di Mekah, langsung ngirim doa. Nah ayeuna ge urang doakeun kahiji mudah-mudahan maotna mawan iman Islam. Kadua sakabeh dosana dihampura. Katilu kuburana mudah-mudahan dilegakeun. Kaopat sajabah dilegakeun dicaangkeun. Oge dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah. Di jero kuburna dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor kedua, urang doakeun keluargana, Haji Supari, putra-putrana, sadayana putra-putrina, mudah-mudahan aya dina kasabaran, aya dina katawakalan, aya dina tangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere kajembaran hirupna walaupun teu aya ibuna, mudah-mudahan sakumaha aya bae. Barokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir, urang kabehan mudah-mudahan dibere resep ibadah. Dibere kuat iman Islam urang. Akhir hayat urang, urang kabehan husnul khotimah. Ketika orang menghembuskan nafas bisa baca dua kalimat syahadat atau kalimatun thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sakitu baik punten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.